Ya Habibi ya Muhammad. Warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam daun saga, yang jawab salam mudah-mudahan masuk surga. Alhamdulillahilladzi khalaqan nur wa anzala taurata ala jabalit tur fi kitabikal mastur. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matir rasul. Wassalatu wassalamu ala sayyid. Lahir seorang yang mulia yang dimuliakan oleh Yang Maha Mulia. Lahir seorang yang besar yang dibesarkan oleh Yang Maha Besar. Kemuliaan dan kebesarannya bukan hanya di dunia, tapi sampai ke akhirat. Beda dengan manusia biasa. Kalau manusia biasa seperti kita, tidak mungkin jadi orang besar tanpa ada orang kecil, tidak mungkin jadi pejabat tanpa adanya rakyat. Tapi kadang setelah jadi pejabat, lupa terhadap rakyat yang membesarkannya. Tapi insya Allah orang dia menjadi pejabat, pejabat yang merakyat. Amin ya Allah ya Rabbal. Jawabannya salah satu hadis Nabi, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Rasul diutus untuk menyempurnakan akhlak manusia. Apakah akhlak dulu jelek? Sebagian banyak yang jelek. Di antaranya sebelum adanya Islam, ya kaum ibu ya, kaum ibu tidak dianggap manusia. Sehingga kalau ada orang istrinya lahir dan lahir perempuan, dia malu. Sebagian ayah langsung dibunuh. Salah satu yang membunuh anak perempuan adalah sebelum masuk Islam, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar pernah membunuh. Maka diangkatlah nama perempuan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diangkat di kala orang lain malu punya anak perempuan, tapi diangkat oleh baginda Rasul. Bagaimana? Rasul mengatakan al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga ada di telapak kaki ibu. Subhanallah, betapa mulianya seorang ibu. Ngaji dah haneut-haneut tai kotok. Jadi haneut-haneut tai kotok teh. Ngaji na kakarak satahun hayang jadi kiai. Subhanallah, getol ke masjid. Salat subuh pangheulana datang, maghrib pangheulana datang, arek aya nu datang arek henteu azan manehna. Giliran gerimis eta ustad tetep datang. Ngan kebetulan dina hiji waktu suatu saat dia beuteungna rada mules kekerpekan. Ciri mules teh hayang modol. Lamun bahasa santri pusing, ngelepus bari ising. Ngan arek kumaha ngelepus dikeun tadi can dibere rokona. Lain minta ka panitia, tidak perlu dipikirkan, yang penting dibuktikan. Kan baheula mah ya dolwah, modol di sawah. Tanda tai kotok berangkat. Begitu berangkat ke masjid, azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan. Begitu azan sholawatan, teu aya nu datang da garimis. Begitu qomat Allahu Akbar, Allahu Akbar, datang rombongan preman. Tato kabeh tujuan. Pak Ustaz, arek naon eta? Arek salat. Salat naon? Maghrib. Boleh saya ikut? Silahkan. Tapi tolong ajarkan dulu saya salat. Cek Ustaz lamun ngajarkeun heula salat, arek iraha anggeusna salat. Geus ayeuna mah make hadis Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Sarolat aranjeun kabeh sebagaimana engkau melihat aku. Anjeun ge geus tuturkeun bae kuring. Wuduna hayu dibejaan. Subhanallah, preman beriman beraksi hayang salat. Sekali lagi ikuti saya. Begitu imam makmumna 7 urang. Preman kabeh. Usolli fardal maghribi thalatha rakaatin mustaqbilal qiblati. Adaan imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ieu tujuan saurang-saurang ente dulu ya. Usolli fardal maghribi thalatha rakaatin mustaqbilal qiblati. Adaan imaman lillahi ta'ala. Terus nu kade adaan imaman lillahi ta'ala. Imam kabeh. Cek ustaz teu beres sih urusan aya. Tidak aku jadi imam kabeh. Tapi mengakui kunaon aing teu ngabejaan bahwa maneh mah kudu makmum. Begitu baca bismillah dan sunnah zahar. Maghrib, isya, subuh itu sunnah zahar. Bismillahirrahmanirrahim. Nu tujuan ngilukeun. Bismillahirrahmanirrahim. Itu kan desah. Cek ustaz kunaon pada nu ngitukeun ya. Sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nuturkeun kabeh akhirna ustaz geus teu tahan deui, stop. Ini jangan ikut. Nu tujuh ngomong stop, jangan ikut. Akhirna ustaz kasiran pajar arek dirintugan. Keluar di masjid lompat. Begitu keluar nu tujuh ngilu lompat. Berhubung geus mules saya modal asup ke kebon kosong, eta ustaz modal di kebon kosong. Begitu ngalieu nu tujuh ngilu modal. Lain salat berjamaah tapi modal berjamaah. Ini pentingnya ngaji.